Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah mitra-mitra kamera wisata orang masih kena tiasa apa tepang dan kudui tiasa sesarangan di soksana sepung di comantara channel sisma pakai kok alhamdulillah dina dintan ayana orang teraskan kendihan dongeng aduka tunda dina dintan kamari jajirna uh, raden talang baru dina dintan ayana tepakian kasa tilu ratus tilu puluh lima. nanya

media sosial maka sesuai-sesuai nanti share hmm. sepanjang langkung rame dehi, langkung uh, majeng di channel nanya maka itu mitra orang dilajengkan wilujeng kadang rungkah kaum dangu sini nih jengsiaki ngerasa bunga sangali dan kalas jeng bala tapi tempatan di sini ini anuge salin hari pakai pakaian anu gennah air man bersih menu ompolanki gar di tengah imah sini nih anu kita tadi kemasakan keganggu untuk ken di masana pi uh, dalam lahardina waktu berang antara waktu memang guys katagaraang karena salapar sedangkannyimas uh, dari Dewino turken Ka Kadapur hari tak diajar masak sanajan canpatipisaan bisa tapi manena terus-terusan diajar supaya yang bisa masak sakumaha ilharna bangsa manusia sini ini anu teu nyadar yen eta nu aya di imah teh mangrupakeun ratu siluman orai anu geus ayeuna ngajelma jadi manusia saeutik oge eueuh perbedaan antara mana siluman mana manusia lantaran memang nyimas tari dewi anu geus tatapa lilana tilu tahun setengah pikeun uh, jadi manusia Sedengkeun dan kalas anu gus tinggalkan eh tapi tempat tanana ayah nagis nepi kaimana dan kalas anu amuk amukan amak amakan ketinggalin kuni jadi bapa nanya tenaga juragan aam Ai, ay, ai. Ay. ayah naon iya teh makin juga amak amakan segala kodir adio juragan aam ah, harita tak kasih kodir anu mana si kodir teh mangrupakan jawara kepercayaan anak, anak anu tadi pernah dihajar ku Imas Tari Dewi si kodir hari tanya berken bari nyepengan pipi nanu rada geme tur memar juragan aa Marita keruh kodir kunao nari siap maki jeng nyebakan kan api bisa galar kunaan kunao mari gara ramah begitu deh aduh ugo kan uh, cilaka Cilaka aku naon maki jeng cilaka sia. Juragan Kodir hari temun cerang, atau napi juragan Aam hari temun ta Eh tadi ayah wan oja no, sakitu sakit hebat nagan. Ayah wan oja sakit hebat tadi mana sia teh? Mang Kodir hari tang reretan. Kadunungan ngorak nak nyata den kalas. Pas den kalas anu asup. Eh

bari ngareret ka Den Kalas. Den Kalas anu kertungkul tungkul harita kok ngomong. Eh, uh, Ama. buku ge ayah Wano anu kacira gelis nama nah, gelis teh. Oh, tatandinganna di antara wanoja wanoja anu geulis pugu ge. Di mana Kalas? Di mana? Itu di ditu anak si Aki, incuna, incuna si Aki. Si Aki, Akinu mana, yute? Dalam Aki nu mana ieu teh? Da baki Aki teh ieu teh, itu nu di sawah teh atuh kasah ngaranana nama aki we pokona masih aki jeung si Nini pokona mah. Terus eh uh, cerita pikeun ditu IPT teh teh te lah atawa te wanaja teh lain wanaja samarang. Merupakan wanaja jawara abi jeung sagar hasar rea dihajar ku manahanna. Wah, rampada. Ari si Ana gawé atuh Kadir. Eh uh. punten gan. Tuh, memang ketawa noja teka tidak bisa gagana juragan aam haritan mureleng ke si kodir asal asa percaya tuh percaya si kodir teka sebut Jawara langka jalma nu bisa ngelih ke si kodir tapi kutangtungan tungan wano jawai cenah maki jeng eleh segala kodir apa nan siate jago dina bela diri hebat dina tarung langka jago-jago nunggal ke siap tapi kunaun kuangungan Wanojak model kawa itu komo udah ketik parawant gelis Oke jeng keok segalasnya punno gelis rancun itu memang kagaduhan aji kas hebat dakti nama Anj ked aajian-ajian anu anehtina pananganan keluar angin anu kecil pisan Waduh punya kapican bisa-bisan agungeta angin teh alasan alasan hunggul siapa cada apusken haritengah piring anukal curagan aam nangkung bari muleng kasih Qdir eh

tewak atau waroja hari tak juragan aa merintahkan ke sobara orang anak buahna anu memang kasebutkan jawara-jawara hungkul salian tisi kodir sararea hari tadi buat celukan tetela ayah kenal genepan anak nuka jawara anu ngajaga di mana juragan aa maklum jama bengar Juragan AA Maharita langsung ngomong merentah ke. Eh, kasihan ya sakabe. Aing tanya hok gagal nak. Tuh hayang gadenge sia gagal di nangke peting sia kudu datang kayu mahaki aki. Aduh pernah didatangkan ku Bejana, kodir. Beja nak cina etawan ojate ngabogan aji kasakteran anu hebat. Nah bener etawan tu nak. Pokok 1000 etawarja bawa kaya tempatan hayang jauhing gawasma bang anu genepan harita kompak semangat takranan sedang gen sibo si kodir mandugas apal karena aji kasakten etawan hoja kurtiba bangP karreet kardu gelepan anu semangat takranan mana tuhang loba omong sobab manehisnya sakkuumaha kasakten etawan hoja Den kalas oge haritaku

si dayangan jawara nusa itu kira-kira anak hebat tapi sahnya harita Den kalas anu buka niat terbuka pikiran kuno ke depanno malang mau bisa dielekin sebab mananya yakinbat dan kalas an nggak buka pikiran hayang ke menangken etawannoja tapi Den kalas dan keneangan akal jeng tarekah kuduku maha cara anak bisanalukan ras ingat dan kalaskahhiji Jalma anu memang jauh tiinya dan kalas cerita nyerenge serangan sang nugenhan harita la uh, arar ke tempat nama masing-masing way dankala harita jeng asisten pribadi nanya termang Qdir harita Denkalalas kok ngomong kerja di ba amamalas ama yakinnyieta ama yakin jelas bisaal ke tapi cek abi ama punya peeta para pengawal anu genep guys yakin mo mampu lain nga ama tapi Ab ngarasakken kumaha hebat etawan anu ngaran oh, nyimas Dewi ama yakin anu genepan bisa nyangkalak la tuh bisa nyangkalak asapiraku teling celama genep tuh bisa nyangkalak ku ojak sasiki

cek pangkodir harita anu tunggul pok dan kalas ngomong deh nyantos satu amai gitu mah uh, awi nyaman kodir harika pengkar deh uh, juga di itu nah uh, ngeri wakun si kodir ta ubaran atau urut gering atau ta kalas ubaran kade kodir ubaran ta si kalas uh, bohong juragan dua anak hari tengah raleos ninggalkan juragan aam sedangkan Den Kalas anu ngajak kamang Qodir aska kamarsi di kamar anu lega tang tuna kamar rata lain kurtaama sepeta na Bangkalas na ke keceringin kacaringin ke nain

na sangitu dan kalah serre cepan ini tinggalkan anak buah nanti meninggalkan atau Ina lebihja karena jadi ba Oke okay, kalau mulai bu na ke tempat kuda nyokot kuda hijau ewang sangitu bertak dua anak harita ini tinggalkan tapi tempatan menenah yang buru-buru papanggih jengjal mau ditjuk na 1000lama anu ayaah dicaingin manrupakeun hiji Jawara anu kacida pisan kas sebut nama Jawarakahho Jawara anu cenahciik beja mah nggakbogaan rupa-ruppaning aji kasakten aji teluh aji pelet jeng saja Eta mana etajallma kasohor ke mana-mana hijji Jawara anu kacita pisan gagah besakinan kaum mendanggu seana setengah poiek perjalanan kena kuda cacakan nggak jalan ke kuda anak cukup gancap Den kalas jeng anak buahna rap ka kampung Caringinnya anak kampung di mana ayaah Jawara anu ngamunap Katingali di kampung Caringin nyatara di mana kampung Nakimmunang aya iji Imah tinggal gede naan anak buah nade Kalang loba harita Denkalalas jeng anak buah nanyaodir tong kuda nyeangkan ke tempat anu memang pakrangan anak legaeta pakrangan teh yang ngarupakken tempat latihan anak buahna kimunaab Ka tinggal ayah hiji Jalma anu Kerangtung nitenan Kaakabeh anak buahna mean eteta sirahna di bengker ukain warta birum kimunat nutup kasakabeh anggota anak buahna

Ayah dua jallma dihana pun tangka kai anu nga anu cari cincken togong kuda nutup anak buahna harita langsung nyampuirkan anu memang jaaknya te tempat hijauh sangus di hari punak kuda duajal ngomong harita mana kita tadi makajengcing did pun uh, punten kang, badai tu maros ite. Nalaras ite bumi Nakimuna, Margi kapungkur masanis dia pamit lepat mah. Benar. Oh, jantan ibu bumi Nakimuna, Benar. Sahai lain. Uh, abdi anu nami daten kalas. Ayah perlu nak kemu Ah, pokok ayah perlu gipisan ite. anak buahap singretlong anak buah nanu lainma tiasa tepangsaran kimunap bisa-bisa anak buah e, bisa, bisa. na harita Lumpang itu turken kalas an turuntinada hari kuda ditun sangpi karena gerbang ansa baraha jakung eta gerbang teh lantaran diju si pagar tangkakai di parita Atanapi Den kalas anak buahna nyancang eta kuda supaya tong lepas hariita dan kalas asub kajjero lataran tinggali anak buahna anu sakit loban nutup suku ka tangan dua jal makadat tangan manehan-an di samutku tetepan anak buah na tinggal di barnggis nangkraan,

mohon bumi kumenap kumah damang cek den kalas sarita ya kio wela <laughs> ayo naon yuk kadi yuk sokro kadi yuk asup yuk kadi yuk den kalas senuturken kimunan panung ajakan asup nyak di anak buah antuk nama tiluan harita ngabering arah asup ditinggal ku anak buah na kimunap anu singra reret jeng babaturan nate nyangka guru nak wawuhun jeng setamunak

Pani Kotameling, dia itu datang-datang teh cek Kimunap Harita beri netep, terus mesem ke Den Kalas. Kimunap pokoknya ngarti Den Kalas, teh datangnya kadinya tema mungkin tema duit atau barang-anu berharga. Setiap datang oke, Den Kalas mah tangtu atau bapak juragan aam alam. Ges tangtu bakal mawa duit anu loba dibikin ke diri.

Bisa wae, make jeung teu bisa segala rupa. Kapanan kabuktian teh oge geus pernah ampuh lain. <laughs> Dan kala sarita nyengir, ngarasa bohong aku jawaban-jawaban ki munap. Anu geus memang Keampuhan kabuktian ku harana, Sabaraha kali manehna melet awewe anu to. rada giras, langsung ngelepek ka piuh. Ki munap harita neuteup kaden kelas, Cik omongkan ayah hayang naon ya teh, hayang dipelet atau aku mah cikan, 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 cikan. Anu jelas nawe lah, kami gampang gitu kami, yo. Eh, uh. lamun dipelet, berarti kudu deh gitu meridan. Ya seperti biasa teh ageningan di toilet guna. Uh, jika nama mau bisa mau di toilet guna mah. Mau bisa

srat kira-kira syaratajin bisa diaken teh be bisa diaken tehrup uh, suruh tapi nusarrwa uratna suruh t harita dan kalas ngare kasih Qodir pohonak uh, suruh anusrwa uratnaingan tapi memang kena milarian lagi lumayan teteh itu gampang dan usarwa urat mah oh, uh, bisa melamun nyangan nyatang terus tiasa wae tapi lumayan kena nggak waktu. Has, anu rada lami dah itu itu gampil gitu masalah na. ya memang itu, itu gampang Jeng seru nonge deh seru berum. tah engke etas seru anu urat naku kami bakal di Uh, non teh di bere raja ditulis ditulisnya ditulis, ditulis. sang ditulis eta rajaku kami etaruh pek dibawa dibawaku anjun tadi itumah seruh nepi dimah anu tadi dua teh nugus pasangan anak serrwa uratna dirangngkapken punya dirangngkapkan nusa terus nahetaih teh dis okay. sarwaimpi dinasari hidup bakal ngimpi babangan jeangge an diang ku bakal sarwa ngimpi naon anu diimpikan kuhiab bakal diimpikan Oke sarwaihang

jangan-jangan anu urat nasarua, memang hece benar, hece. Lamun salian tiki itu bisa nulainah, bisa. Eh sabarah hiji pelete kami mah. Nah entah. <laughs> <laughs> Ade, kuku larek ditetekan hiji-hiji ya. Ayah pelet anu ngarana tenda kandrung kapirarung, kandrung kapirarung. Tapi lamun let gannderung Katira rumah didinya kudu bisa nyanyi kudu bisa nyanyi hmm, lamunwan anu nyanyi sanajan anu nyanyiina aluslek lamun lain did nya lainlas nya hari-hari tapi lamun nga nyanyi nalas na solas bakal neneangan di manajalnu nyanyina dan kalas diriinya harita langsung seri lantaranngerasa bunga hiji maneh memang bokas seorangt lumayan sokkelngan kasebutkan alus dan kaos tehseak ngaana gandung pelet gandung karung aya di peletem aya, aya Dewi jaran goyang ayaran goyang kuma jaran goyang gampang De jelas sana jalan gampang deh memang syaratnanC itu Oh nya nyanyi atau nyanyi sarataneta

Den kalaseri. Cikan, kawas kumaha aja nyanyi teh cing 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 ngadeng, <laughs> Nyak, nyanyi, ayo na, dites, dites. <laughs> cing hayang ngadengakeun yeuh. Kula kudu nyanyi. Enya kudu nyanyi ayeuna aya di tes, di tes. Cing cang keli. Nah, kitu geuning. Ya kitu dah nyanyi ngapanan cersing rebek oge bakal katinggal kadengena mah cenah alus lain.

Harita Kimunap asup ke kamar. Rada lila memang di kamar temurinan Kimunap ke ngajian eta cai supaya asup ajian anak anak jero cai jang bikinin ka den kalas. Sanggup keluar di kimunap harita song bikin cai bikin kaki kimuna kaki kalas den kalas seri atau hun sanggup cai kumanehna ditarima

Ite bisa dibawa ayo Bisa dibawa na, we, ayo nawe ayo nama. Yo cai mayo bawa mereka dia. Buntal kan buntal buntal. Bisa lagar dan nontel lebar. Sangis kita gitu, cai hari tadi bawa aku si kodir buntal. Dan munap kata napi dan kalas. Anu guys biasa diperkirakan kuda kuki munap bakal merek duit anu loba amanah anak. Memang benar. Harita dan kalas kes, kes dok sakna areken duit pura-pura teremppok karenaeta duit anugali leman kim pura-pura ngabalir nempok itu padahalmahak melong karena duit uh, kelas lumayanlah jangan boleh udhudah tuh eh nah itu pakai jengkikian segala lah tusuk nanaon uh, <laughs> <Kesebelahan, kesebelahan, kesebelahan. laughs> <-pura -pura> <laughs> teh <laughs> uh, ya, tu oh, sebarah di teh gimana kesebelah nih gimana pura-pura mung dengan dengan katuh kekepehan dengan kencan nyolodor eh ya itu ditarima ya nya tuh sing manfaat itu neta nata kade mun misalkan can iya mah pasti kadidoi deui sanggeus kitu dankalalas sarita cengkat ditudurunku anak buahna nusa terus na. dan kalas ini tinggalkan eta patempatan sedang ke kimunap anoori nyereenge arita. ra kaum mendanggu kaca turken di tempatnya juraga Aam juraga anakna ada tanganna aki- anuges nga hajar kami jadi anakaknya harus cenah ayanyiwi juragan Aam

ari anak kula naya si kalas saat itu ayah waduh iya mah pasti ya berliar merenang kaguan weda kawan balila no, juga mah cek juragan aam sararea hari tangari yung adaguan. den kalas anu ewe uh, uh, ngiles anu puguh mah den kalas ayina masih kena air di perjalanan kernuju kaimahna ke sangesti mana kimunap Waktu bekinya relek. Wirang ges kaganti ku dan Den kalas jengki kodir anu di deragoan tapi kagus be, nyari beheng sosong etun. Can kene muncul, can kepak kepaka datang. Atau tang, tu, juragan amak, kacida amak kerana keranan. Alah, haram jadahnya kamana cenah. Geningan si kanas jeng cudir candat hari maka anak buahtararung nah, sebab namun ngomong seke pasti bakal jadi sasaran curaam waktunyaraya jauhanliita kolotra kolotra kolo sorak suku kuda anu lumpmpataria no ya didinya rinceng sabab yakin etanu datang teh mangrupakan dunungan ngora nak dan kalas anak nak juragan aam Eh etanu pina ma gan oh jika teang kan dina penentu tuh teang juragan aam kita ningali kanu datang anak buana harita muka gen panto pasti benar di luar ketingali dan kalas anu masih kena diuk dina ngangkuda kuda Cing anak buahna uh, diatosku tunyapang ya akulintus ayamat itulas ngorut dan kalasita kalas, turuntinada sedangkankuda dituntunku anak Waahna harita diampambiihkan ke kanangan Juragan AA menetep ke Den Kalas. Den Kalas hari tak tungkul we hari-hari. Di mana Kalas? We yakin we balik. Ah, pukutos tidur tuh lah, mak. Tidur tuh tak di mana? Tiada rencangan. Cek Den Kalas tengah bejakan dia mana nanti kimunap. Iyo kumaha. Si Kodir mana, si Kodir? Kerjimpan kuda.

punyahati masing-masing nama ngomong karenacoasa kesel karena jadi duluungan anak namun wanita tema aya nga kepreikan jadi duluungan anakungsilila si kodir dibarenngan ke anak buah na harita nyamperkan ko ngigala tadi teh boro ini itu uh, kemana Ga ngnye ke si kesabalan itu ke tengah sawawa lain areekaimana sih aw gelis taya? Oh mohon Atacan angkat gitu kasabalan sinyebut kejahatan angkat apaan siapbung alamat naga laindir si ngomongal haritan dicaikan kedudunungan anak bebeakan ciperbasana 6kodir si mipin eteta uh, pasukan anu ayakur tujuhankodirkodir si si ngomonging si uh, jago namun bisangelekan etak aweweking sorangan babak belur ngomongehdir si anu memang benerkodirangrupak si mantak dijebuk dia angkat jadi asisten anak dan kalas oke okay, mangrupa genjal maknu paling gagah di atap tempatan anak buah nanu genepan mau nana oh nanti paribasan nan, dalam mau dibanding jengsi kodir dina ilmu kekuatan anak ngan juragan aa memang terpercayaan wanoja piraku teling lamun ku genepan tu bisa eleh gitu pikir si nobdir tiba omong harita terus lempang dina nakayan poek Pakai baju sing sarwa hideung samak takku pakarang nak numang bedog gue biasa alat cepot bedog tokok teh sararea ting kolebat lalu empatan gara rancang warga anu ayak dirinya nu pernah mangihan asup deh ngarempon sabab nyaho anak buah nak kimbo uh, juragan aam lamun kala luar pasti bakal ngaco

Cuk, pikirana, anu teka, anu si pikir anak mau maneh anak-anak anu an kemampuan anak di sahanapun psikodir tapidah bakat kucingkushiununduungan juraga aam nyashiun kudirpilling anuantuk genepan teh hari ta ngabri di sawahnak galenngan anulitik brakruk hari takan poek bebuhan cummawa lampu nanaon brak buruktarun bennermah lain etak jalana anuktipakkukimah si aya jalan anu ngabulungbung anu brasna ke pasar ngankulantaran sikodir teal uhinyanda bahasa datanginya sang teung si anu gene depan harita aya di Harpen imahnaki si sini sikodir anu nyaksiantika jauhan harita kubannyahatibota ka bakal babak balur si mantokodir harita jika anken anak buah lantalan kehel dina dipak sawwa kuduungan anak sa kalian cenak itu si ter eta nu genepan nga ada dempes Jolina ditempel ke air nu noong tidak bilik segala rupa di jero imah katatingali Ayu goler <laughs> itu jika nama tuh anak buah na hari tak nunyu ke salah orangna make isyarat supaya tidaknge anak bu nusa orangna hari takwaat nyintip milan karena sela-sela bilik orang tete goler nga gojo dari nah, di tengah imah maka

anu genepan Tting katayap naik karena harita pantok anu memangtina awi di jenah anu ukur tiba ditulakan ti jero disungkal makado kalauk panmuka serenge didak anupan anu rantaran kacita gampang na, muka pantto imah an manusia akan salah satuna asub harita culang ciilengenge aya di Jero Imah jika bangsa nurrek mau karena barang sedangken di jero Imah anuge ke pepurungkutan jika maka pana dibukakenan bepurungkutan sang pantona muka lebar kataya yep, pun opatan naik sedangket anu dua pan barang haritadeketatanap parahgara sarung anu dipakaibuntal langsung hari ditutupan gulubu, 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 gulubu. sarung hari yang lepasatan harita langsung niup cempor anu ayaah diriinya atuhek mongkleng dia tapi tempatan Anukirre hari tadi payang keobatan buru-buru dibawa keluar sang aya di, di luar sungutlan jalma Ku terankaek sang gituraga yangasa u awak antik teh cankung tur begang teh dipanggul dibawa lumpmpa lampet sang tapi kasih jalan bari jengting balesek, sawah hari terusuk sawahkan ku Ja gitu

nyata tuh nama wa anu gelis teh ya lain <tik> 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 ya kan anak buah nama pede anak keranan kurang ajar si haram jadah dana lu siya tanda lu cokor nasi ya red jalman ukur memanggul teh hari tengah re red karena suku anu renyen barang disidik-sidik tetela iya masuku ten ini ini dana lu siya suku parawan sama suku hayam gitu ya ha? cok si kodir nyentak beri melotot Uh, da, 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 naon Sy gamng hari si Qodirng lebih kabang awak anu kemangul langsung katinihan ku diwa buka saya si bukaksi Qdir langsung anak buak nyalaurkan terus muka barang bre, tetela sungut anu dibawalan make bahan dan lanjut hariita keroesan we beibu album celik tetela etan Nuari di tengah i kurang ajar gamba, gamba, bawah, nini, nini, Gamplang, deh, si haram cada harita sikodir nga gangan ke anak buah nakabeh dimplngan anak buah naku di batatara rungkul dinganku si kodiruh hijagen udah ngalawan sabab belum ngalawan kasih Qodir hartin manehna bakalki mah babak belur sini ini hari tadi buka palebah tutup sungut nah sini ini langsung oceak, tur ngagorowok ah kurang ajar sih ya maka jeng aing di bapak laka dari kebaka mana sih aing teh jeng sini ini sararea uhnu nemalan harita salah seorang nah harita noel karena palebah cung curungan babaturanan buka ngajet eh orang ini tuh tinggalkan ya

jang dengan sangu hari tak kalah luar sangus ngalaksanakan maghrib sholat maghrib siak nimas tari dewi anu keke ha ke hayang milu lantaran hayang apal kesel diima diulah ulah oge lantaran tempat nah memang jauh jeng melang udah aprak aprakan dina solokan berimawasa sair tapi tel tetela tari Dewi anu pada gong ke ke Hayangutuk na, na harita ini tinggal ke sini ini serrangan sini ini anukurkan panto alaadadarna harita mutus ke eks di tengah Imah bering ada guaan salaki na, jeng an jadi incu nanya na. Dewi anuu an deng pasti bakal datang

wiak Bapak Oh Ri taktik sikoodir anu memang mu ngade Kanyimastari Dewi lainku masalah habiskannya Wa sabab siun sokun diri ke benangan Dewi disiksa dewagararakul sararia hari tahanpun tangka hiris pada jenggara Ratulnggit okay. gara tekungla Katali sorot sorot Ayah baterai anu nyorotnak waktu haritan canaya baterai berenang tapi uh, obor Di waktu harimah obor jarak ti jauhan tinggal hibar anu genepan harita bikin yumput karenapun tangkal hiris an lobail danka rasa irit bulupel ataugara rimpasaria gak garokas monyet hari nutup karena hibarnaeta obor dibawaku si aki-ki Hai aki-aki hari ta Po ngomong kaincunya taktari Dewi karungnya sini ini sorangan di mahayu Abu orangki bu, oh, tapi akikiun mana mereka zaman hela Mastari Dewi an memang Cahit teh jauhdinana pancuran nga haja di tengah sawah ayat-ayat pancuran an ayaahlonggan letiknya balonking moho Leoritanyatari si dewiosningkiki si langsung balik keimana oncor siki asubjero Imah sini nih kespakker nggak ada kul

Aram jadah siya maki jeng diganong sagala dui Aki aki jol muncerang we Masuk amat gitu ay can jelas di omongan tiku lah ya Ih tak iya jol jahat kan iya Jika nama nunya angan anak Jimas dewi Jimas tari dewi Ah Kuring biar teker sare di dia ujung-ujung gerawak di bawah di panggul gerak Oh, terus terus dikumahakan. Hanya tadi ke kumahakan. Terus nanyakan. Tadi Dewi gitu. Oh. Aduh. Melang atau kiuma wey. Makanin si tadi Dewi ya tekur kacai yo. Tapi yo. Oh, Ingat karena kajian dan usah memen. si tadi Dewi jalan masa barangan. Ya. Tang tu tadi Dewi bisa ngajak kadiri kan weh. Tapi. Kumaha bisik habis, kumaha. awal. Oh, Percaya si Tari Dewi mah lain jalan masam barangan. pokoknya ma. bakal eleh KBHG Tari Dewi mah. Sini ini harita ungu tunggu tuan sebab mana karena kesaktian Tari Dewi. Kumaha waktu harita dikeroyok dikeroyokku sembara orang anak buahna di ki den kalas Tari Dewi justru anu menang. sedangken teri Dewi hariita anu ngingking iniit kacai manehna anuwas pada lentaran tawi teri Dewi temanggruakken siluman orai jadijallma anu jadi-jadian harita ngamuk ayanajallma bisalingan dari dewi anu pura-pura hari ta ngoloyo iniit kaca anesok pada hama pan awas na keraan ayaah jalma anuker nyeranke kadirinaha kurang ajar jika nama Iut mau panasaran keing e, tapi hanya akal waktu ke waktulah ke ujung beaf lanya orang ditranskin